dina ieu kajadian ulah dipake aral jeung subah. Ku leungitna indung hidep Dewi Arimbi leungit di nagara Pringgandani sok ulah dipake kabingung jeung ulah dipake ka aral. Ieu teh ujian keur hidep. Hartina ieu ujian keur hidep teh kumaha baktina nu jadi anak kanu jadi polo. Sabab indung teh tunggul na rahayu bapa angkal na daraja. Ulah munjung ka gunung, ulah puja ka sanggara, kunjung indung puja bapa sagelingin eta urang muja kanu maha kawasa. Ieu teh picontoeun keurih keur balaria, keur budak wora, geuningan sanajan hidup nyaeta gelarna panglima nagara Amarta, tapi hidup teh teu mopohokeun kanu jadi indung kasih. Kitu. Sabab doana kolot sarua jeung doana nu maha kawasa. Ieu munajatna kanu maha kawasa. Ulah nepikeun ka eureun, yakin lamun urang usaha jeung usaha yakin bakal aya hasil mah. Timbalan kaulan aya tahidi. Ulah pondok harepan. Ulah putus asa. Teangan terus nu jadi indung sabab naon? Mujijat jeng karamat teh ayat diindung jeng di bapa. Lamun nu jadi anak doraka anu jadi indung, doraka anu jadi bapa. Diluhur mua siungan, dihandap mua akaran, bakal ngagantung di tengah-tengah, bakal mua jabuga hirup dalam dunia. Sabab lamun loba harta, loba dunia, lamun doraka anu jadi kolot, yakin mua salamat dunia di akhirat. Bini nya mun tengah ka mana atuh yeun teh milarianana ha sumuhun lumaha kawasa muji ka umatna yakin lumaha kawasa teh eta umat teh yakin bisa dina ujianan. Imah sanajan kapangkatan panglima angkatan udara anu tertinggi hidup anu aya gelar di pundak hidup, tapi tetep kanu jadi kolot mah hidup teh kudu DPDP handap asor. Tong dijauhan doa penta nu jadi indung, doa penta nu jadi bapa, eta teh bakal jadi mujizat keur hidup. Sok teu aya indung hidup mah di dieu geus hilang tarang ka dieu. Ngan mudah-mudahan cing kumaha mun ieu mah sugan jeung sugan Kakang Semar laina kaula mere langsung ka Gatot Kaca di mana aya indungna, tapi di dieu meureun aya jalan kaluarna kumaha kaulan ieu kasep kaulan. Ayeuna teh di ieu alam dunya, di ieu marcapada teh ayeuna teh keur aya sayembara. Sayembara, sayembara. Sayembara kumaha hayang? Ieu sayembara teh ti para dewa. Sayembara teh ti kahyangan jagat suralaya. Sayembara kumaha hayang? Nyaeta para dewa teh keur nurunkeun nyaeta hiji mustika anu disebut mustika buah Sumartna. Ieu mustika buah Sumartna teh nyaeta ngahajak ku dewa disayembarakeun teh keur para nonoman-nonoman, keur para satria-satria nu aya di Marcapada.
lamun bisa ngalah eta nyata Mustika buah Sumartna, yakin bakal menang kamulyaan. Tah geningan ayam bonggolongan sugan jeung sugan ieu aya jalanna. Nya aya jalan komo mumun tas biasana mah dak ngarang-ngarangna kolot mangapna teh. Mere nyaho teh ka anak incu teh moal langsung kudu aya prosesna. Kudu malapah gedang heula. Agan mudah-mudahan we nya teh aya nyaeta manfaatna. Jatuh di mana eta sayembara Mustika buah Sumartna teh kaulan iya. Aya na eta Mustika buah Sumartna teh di hiji tempat alas Bandawasa, di hiji leuweung anu angker anu sanget. Ngan ieu Mustika buah Sumartna teh dijagaan ku hiji wanara bodas, monyet bodas anu disebut nyaeta Anoman Sumarsana. Ieu Anoman Sumarsana teh ngajaga eta Mustika buah Sumartna. Tos saeutik para satria-satria anu hayangeun eta Mustika buah Sumartna sabab ieu teh anugrah ti para dewa saha-saha satria nu bisa nyata nungguan ieu Mustika buah Sumartna yakin bakal menang kamulyaan kasep. Sugan hidup bisa nyata kabanda Mustika buah Sumartna jeung bisa nyata panggih deui jeung nu jadi indung timbalan urang ieu. Tah wayah geuramian kalas kamiyata didinya ayah hiji Mustika buah Sumartna ngan eta Mustika teh dijagaan ku hiji monyet bodas anu katelah Anoman Sumarsana kade kade. Mudah-mudahan we eyang putra Gatot Kaca tiasa ngapibana eta Mustika buah Sumartna jeung tiasa patepung sareng Kanjeng Ibu Kusumaning Ayu Ratna Dewi Kuara Alinggi. Mudah-mudahan sugan ieu jalanna ti eyang. Hidup bisa panggih deui jeung Kanjeng Ibu nyatana indung hidup mangga kaula. Dinten pun diputra panjenengan lumampah ka alas Kamiyaka kula isuk jaganing geto jam ieu menit ieu bra-bra ini sabab cekolot karanggan mah kue ima alus larangan bulan teh kue Senin jeung Salasa naas tauna kue Kemis. Semalam berakinit ngandempang nak ulah kakidul sabab di kidul mah cekolot karanggan mah ayana naga naga gede naga leutik wayah nak lumpat nak kak lempah nak teh kawetan ini. Mangga kaulanun rampung tahu putas pangan kita katidas antun pinarap pidua nak kaulanun iya. Bra kasih anak ini anak itu iya. Uga niraya lumun. Uga niraya lumun mimin milayang ranan. Milayang ranan. Keningan tersangka mudah-mudahan ieu teh jalan kaluarna. Ieu Mustika buah Sumartna agan Gatot Kaca tiasa tepang sareng Kanjeng Ibuna Dewi Wara Alim Binun.
Tuman ngaji si mabdi pade ngiringan anom gatot kaca mangga permios agak mangga katan semangat biduana tiadan sepu muga kalayan pamugi anom gatot kaca biasana di bandar mustika buah sumatna oke kapan semar waya nairing damping ang incuk Allah Gatot Kaca ngintik getih nasa tetes rambut nak salambar ambek kanana sadar lamun aya naon-naon kaula percaya kakakan semar bisa nyelesaikeun perkara. Mudah-mudahan. Permios agak. Mangga-mangga permios. Hayu dah. Hayu urang geus kaca. Ari bapa aing lupa ngaku sendok. Aduh agan, punten we yeun mati teh. Sumbi kayu ngarepot kenagan tenanau. Nungguin video ana we, kaulah nungguin bra. Permios juk ini mangga tu bra. Ya, sampurasun rampes. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mangga tu, mangga. Ya, gini. Mangga tu, mangga. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Permios, bro ini mana kah? Sudah terik hari dulu ya ini kah? Ayah wih Abdi oke pade ngiring sarang agan anong Gatot Kaca peringus sanes nagiran sono agan sepuh mana pade pamitan bro Beranda wala nitip incu kau enggak? Mangga permios. Mangga. Sampurasun. Nape? Assalamualaikum. Mangga waalaikumsalam. Terima kasih wae. Gagal lagi mak. Ampun lagi. Berkadek masih nyata anak awak itu yang takut atau mudah-mudahan hidup sisa. Nyata di mana mesti kapuas semata oleh usah pagi hari itu sudah usah paling tenggelam dengan demi kawan itu kasih anak kamu itu yang tak berdasar budayana itu hidup lengit in negara peringgan dan ini belum ia tepi contoh kehidup babati kan jadi pungat ulah nepikeun laas perjuangan hidup kasih Gatot Kaca. Mudah-mudahan hidup aya dina ganjar kawijengan husra hayu berkah insyaallah berkah di masinya. Yang ramah, yang ramah. Umur satu nahing yang berkawan kesarkan. Thank you.
Wah Semar Badrang aya pembagi kuat. Wayahna ngering damping kau lawa. Mangga, mangga. Hartip masih ya ngebut. Aduh, kur. Lawa. Apri, kan. Hartip masih ya ngebut. Setan mutilaknya rumah kawasa sifat uras yang ngasih kaum Sampai jumpa di video selanjutnya.